Bos. Halo. Beunang teh tah hayamna? Beunang, Bos. Jalma-jalmana. Hah? Beunang teh jalma-jalmana. Tulungan, Bos. Tulungan. Wah, eh. Kabur aja, kabur ah. Heeh. Oh nya. Pek we lah eta mah. Ya, parusing eh. Parusing. Si kunaon? Heeh, ya kopi eueuh. Rek susu eueuh. Pembelikeun susu setan eh. Ka warung ka kaler kayak ka no, ka wetan juga aya. Di mana aya susu setan dijualan di warung mah? Aya cik bejakeun kan boga warung meuli susu setan. Bener aya? Aya. Ya duitna. Anjing, tinggalin. Aya dinya aya. Lanjut heula lah gampang. Heeh, gitu. Bener aya susu Aya setan? Susu setan. A few moments later. Ya, Mang Agus. Bu kieu susu setan? Heeh. Mana setanna, Mang Agus? Setan teh maksudna sasetan ya setan. Ngomong setan, dia aing mah. meuli susu setan teh aya, ya teh meuli susu teh. Susu setan gitu. Bukan teh susu setan teh. Setanna. Aing.